Kegiatan Teteh Sunda di kampung. Halo guys. Ya seperti biasa balik di rutinitas urang ya teh nya guysnya. Tapi aya nama bagian masak cek urang teh tong beberes wae cara rape mending masak heula ka isi peuji. Carita nama urang teh teh rek masak daging jeung seblak tulang carita na teh nya guys. Geus tulang deui wae kabosen jigana teh Tapi ada dipikir-pikir mah asa ngeunah geuning di asa-asaan teh. Guys urang teh rek carita nama isuk keneh teh hayang seri aya amek aya urang teh muka Facebook pek teh aya notif notif naon ku urang teh dicek sing horeng teh notif teh anu mengomentari postingan Anda cenah dina eta teh. Kamari urang teh nyen postingan tentang validasi carita nama. Ada urang teh lain ku validasi teuing nyaho sorangan urang boga beja teh nu goreng deui. Satadina mah hoream urang teh validasi di nu kararitu patut teh gogorowokan para ruguh cek urang teh. Ayeuna kumaha tuh sanu ngeunah atuh sok ayeuna dipitnah urang cenah ulin jeung lalaki lain cenah padahal can nguruskeun surat. Cek urang teh mah geus moal balik cek urang teh nya guys nya. Caritana teh urang teh validasi dina Facebook. Sabari nemongkeun surat cereina teh geuning nya otomatis meureun ngagoak dikitukeun mah karumasaan manehanana meureunnan teu mantuan mayar jeung mayar perceraian teh. Satadina urang majang naon kitu klarifikasi nu kararitu patut cek urang teh. Keun bae urang marido najan urang nu mayar urang ka ditu keun bae cek urang satadina mah. Kari-kari kalah malik tai cek urang teh euy. Sing horeng aya nu ngomen eta na si akun nama akun awewe tapi dikunci ku urang dicek teh. Urang moal suudon ka saha nya ka saha deui aya nu ngomenna kitu mah. Da si komenana kaburu dihapus dina eta na teh da kieu cenah dina naon dina komenan validasi goblok padahal mah maneh dina eta na tadi pas dicek dina komenanana dinu postinganana kaburu dihapus meureun teuing ku FB teuing ku manehanana. Cek urang teh hayang teuing atuh nga-inbox tong loba dina komenan. Pan dina inbox mah geunah meureun sakalian rek nagih hutang urang teh ka manehanana. Cek baturan teh sana datangan hoream cing teh gawe datangan urang mah kararagok teuing cek urang teh dipiralkeun matak naon. Urang unggal ulin ka Bandung ka tempat urang ngontrak baheula teu oleh meunang bejana teh nu goreng dina teh era cek urang teh ku tadi nama cek urang teh geus tong loba itu ieuna geus beres di palebah eta. Matak naon tinggal ngaku diuruskeun anak ku awewe kitu tong loba itu ieu ka ngaku goreng urang jeung teh. Tapi ka ayeuna dipantau teu kusaha cek urang teh akun urang Gusti. Soalna urang pernah manggihan tiala teh ulah dibeja-beja saha nu ieu namangan pedah nu bersangkutan cenah naonan cek urang teh mantau urang bisi ieu teu boga deui cek punten aing mah cing teh loba lalaki mah. Edas ku hayang seuri kitu urang ajarkeun cenah ulin jeung lalaki lain cenah padahal can diuruskeun cek aing teh nya moal boga surat manehanana mah da sidikan manehanana tinggal nabung 10.000 urang mah ti heula cing teh hampir 1 juta tang ngurus-ngurus ka ditu nya jauh nya naon padahal mah tinggal naon atuh tinggal nebus manehanana mah kudu mantuan hutang mah hutang ka urang ge loba kagok teuing dibolekerkeun ieu mah da sidikan urang mah teu ngeunah teu ngeunah teh urang ulin jeung lalaki teh dipajarkeun urang can boga surat jeung aya keluarga urang pajarkeun teh urang nu salah kumaha maneh lieur cek urang teh urang kudu validasi nu kararitu patut mah dan naon ge kabeneran mah bakal terbukti cek urang teh keun bae urang mah sok tungguan nepi mana oge selain kolot wae segala itu ieu nyalahkeun ka urang cing atuh kos lain kolot cek aing teh naon dek ngaradu jasa cek urang teh tadulur urang nu ngadukung kos nu moal kolot wae cek urang teh meuni asa kitu-kitu teuing jelema teh urang mah sakira musingkeun sakira teh kaharti mah dulur oge ku aing mah dipeundan cing teh dimusuhan dan nahaon geuning aya keur susah minta tulung ka uing ari giliran senang mah anjing mu puas ka aing teh jelema